Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum. Ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyangakeun. Pusaka numenta wadal. Yasana atolib disarungsum ku NH Suharna. Kamari teh kanca parantos dugi ka atuh kanyaahna teu benten we cika putuna ku anjeun ka anyar teh ubuhan Ibu Ramana Neng Wintarsi teh teu seueur putrana mung kagungan dua putrana teh nu hiji pameget didamel di kantor pos Bandung nu kadua nya Neng Wintarsi. Ah dugi ka dinya nya kanca mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Abongkena aya basa dunya teu langgeng. Aya robahna. Jaman diganti ku jaman. Nya kitu kaayaan alam harita. Lain bae di urang. Tapi keur saumumna di sakuliah dunya kituna teh. Harita teh tahun 40 katompernakeun. Kaayaan dunya keur harengheng. Nagara Itali keur perang jeung nagri Eropa. Nagara Jerman jeung Prangkrit. Nya kitu deui Jepang nyerang Manchuria terus ka Tiongkok. Peperangan beuki haneut jeung beuki ngalegaan. Di Eropa negeri Jerman. Pengingangset nepi ka Belbi, negara Walanda jeung nu sejena geus kaseret. Inggris jeung Amerika pipiluun, malah Rusia oge teu tinggaleun. Itali, Jepang jeung Jerman geus ngahiji, nya kitu deui lawana Inggris Amerika jeung negara nu sejena geus jadi negara sakutu. Kaayaan beuki genting we. Jepang nu terus-terusan geus ninggalkeun nagri Cina. Terus we ngagempur jajahan Inggris, Amerika jeung Walanda. Nyenepi kalebah urang pisan. Balikpapan di Boman. Terus maju ka Jakarta, Surabaya jeung Bandung nya kitu keneh. Lain bae keur nagara ieu kagentingan teh. Tapi keur hayat ge ngandung parobahan loba nu jadi korbana. Hubungan kakaluargaan paburisat. Pendekna sagala rupa rarobah alam harita teh. Nya kitu deui hubungan Nyi Aminah jeung anakna. Geus teu bisaeun patepung. Masing-masing geus pada-pada neangan kasalametan dirina sorangan. Kaayaan istuning pabaliut pabeulit. Nuti kampung loba nungung si ka kota. Nuti kota loba nuka kampung teh sanyana. Nepi ka akhirna mah Jepang ngajajah ka nagara-nagara urut jajahan-jajahan nagara musuhna. Ka itung nagara urang.
harita teh kungsi dijajah ku negara Jepang. Kasambung ku revolusi urang sorangan anu ngahaja arek ngarawatan negara sorangan ngarebut ti anu ngajajah. Nya lantaran ieu pisan anu ngajadikeun pisahna antara dulur jeung dulur teh. Loba anak teu panggih jeung indung. Salaki pisah jeung pamajikan teh geus teu aneh. Loba anu teu nyarahmeun di mana ayana. Maot kunaon jeung dilebah mana. Da puguh rupa-rupa pisan nu jadi lantaran. Aya nu paeh kabom. Kabedil jeung ku fitnah anu dengki. Malah jaman Jepang mah geus jadi babasan keur urang Bandung mah. Aya basa dilembangkeun. Dasanyana kituna teh. Asal-asal nu ditawan ku Jepang dibawa ka Lembang. Geus tangtu eta teh. Tara aya anu balik deui biasana mah. Malah anu maot dijieun Romusa oge teu kurang-kurang. Diolo-olo dititah kerja bakti nepi ka lain bae pagaweanana nu dibaktikeun teh. Tapi bakti ka nyawa-nyawana teu kuateun nandangan siksa. Nya kitu deui ari anu maot keur jaman revolusi mah. Loba pisan anu maot lantaran berjuang atawa jadi korban revolusi geus teu puguh itunganana. Aya ratus ribuna. Malah aya meureun 1 juta, 2 jutaan ari sanagara Indonesia mah. Kanca dangu sadayana. Kariweuh geus jempe, kaayaan di mana-mana geus biasa deui. Indonesia geus merdeka. Korban nu sakitu lobana geus henteu karasa jeung henteu kaciri. Lobana jiwa teh batan ngurangan kalah nambahan. Di saban tempat di unggal kota anggur beuki gegek. Kunu nyari cinganana. Pangwangunan beki loba. Kaayaan imahna beki aralus we. Ngaganti anu raruksak jeung nugeus beak ku seuneu jaman perang jeung revolusi. Tempat-tempat anu asalna sawah jeung kebon geus salin sipat. Geus jadi lembur anu pinuh ku imah-imah jeung gedong anu aralus. Lain bae kaayaan tempat anu robah teh. Tapi kahirupan jelema oge teu kurang-kurang anu ganti jalan kahirupanana jeung kaayaanana. Saperti kaayaan Denata jeung istrina. Anu tadina jadi pagawai negeri. Ari saeungeusna merdeka mah bet jadi sudagar. Geus jadi direktur pabrik tinun. Putrana anu ngan hiji-hijina anu nelah den anyar. Geus sedeng jajaka keur sakola di Bandung. Saban poe sok katembong memotoran antara Bandung Majalaya. Malah sakolana oge nutupkeun di sakola akademi bagian tekstil numutkeun tujuan ramana. Harita teh kabeneran poe Minggu. Den Anjar keur ameng katilas rencangan sakolana. Di hiji lembur anu anyar, di hiji gedong model kaayeunakeun. Manehna keur ngobrol we bari ngadiukan keneh motorna. Hayu atuh ti rendek ulin. Kadenge Anjar ngajak ka baturna awewe nu harita nangtung hareupeunana. Kamana amang Kang An? Calik heula atuh. Urang wawartos heula. Ibu hoki nuju aya di bumi. Cek eta istri.
Anjar terus saya turun tina motorna. Abus kajero gedong marengan eta istri kenalan anak. Maka cari Kang An. Urang wartosan heulanya ibu nuju di pung, ibu nuju di pangker. Nyarita kitu teh. Beri terus we asup kajero gedong. Tekung sila. Ti jero ning Haryati kaluar deui sareng ibuna. Eh, encep gini, parantos lami. Ibu Neneng Haryati nanya ke Anyar. Neme, damang manawi sadayana. Cek Anyar malik nanya ke eta istri. Bentong jeng adab pisan, nyerita nate. Pangesto encep. Sawalarna kumah Ibu Rama. Sami-sami, Bu. Nuju aja dina kawilujengan. Cek Anyar. Ya nuhun atuh. Saur eta istri bari gekoe ngiring calik nyang hareupan Anyar. Kumaha sakola teh wartosna? Haryati mah parantos teu daekeun neraskeun geuning cep. Dijurungkeun oge ku ibu teh. Sumuhun da ka abdi oge. Parantos nyarios. Tuang putra mah sauna teh moal diteraskeun deui. Nanging da abdi oge rupina mah mung nyeepkeun taun ieu we sakola teh. Jawab Anjar ka Ibu Haryati. Apa oge aya, Cep? Parantos mulih dari Jakarta na. Saur Ibu Neneng Haryati. Sumuhunnya datar kalesan pendak wa me abdi ka dieu teh. Cek Anjar ka Ibu Neneng Haryati. Salah resna mada ku ibu oge sok dicarioskeun Haryati teh. Keguhan rencangan encep. Kelanya. Ulah ingal-ingalan ting mulih. Untuk sana ila apana damalami. Biar teh. Berkadinya ila jenana pangan Kang Ani. Ngalarskin padamel canak nanti Jakarta. Calik-calik weh ila. Ibu badeng adamel ila cainya. Saur Ibu Neneng Haryati. Beri terasa kalau bet. Sabios atau bu. Terkedang repotkan. Cek Anjar. Ante tengah repotkan. Dah ayah atuh cai-cai wae mah. Kamahana Kang An? Bari amang teh. Kaci buruhnya har. Bari urang etata. Nyana kodak resep gera. Terus urang usep. Jawab Anyar. Mending aku atuh kadinya beka situ Aksan Kang. Kaci buruh mah atuh tebih teuing. Nyah kamana we atuh. Akang mah bade nganteur. Cek Anyar bari noel gadoneng Haryati. Baku Kang An mah. Hari geus kitu teh. Alim ah. Mah ngiring bade nage abdi mah. Nyarita kitu teh Neng Haryati bari ngadilak ngabawidan ka Anyar. Nah, nyetar sep kitu na tah Akang mah An. Ngarah baweudna guhar teh. Sok beki lucu rasaan teh. Cek Anjar bari nyerengeh seri leutik. Kaciri pipina mani kempot. Dasar si empot. Ari atas sanes kempot gitu. Gera mangga ngaca ta. Da sami. Sami Kang An mah yang Haryati teh. Pada-pada kempot pipi. Jawab Anjar bari ngarongkong. Kana meja rek ngarawel panangan yang Haryati. Menyi. Saur Neng Haryati bari ngejatkeun panangana. Ih, aku bangornya ieu leungeun teh. Cek Anjar bari nepak leungeun anu kenca kana leungeun anu katuhu. Mohon, kada dicacang geura panangan kitu mah. Cek Neng Haryati bari ngadeg dina korsi, teras we lebet ka bumi, nyampeurkeun ka ibuna anu agentraan. Teu lila ti harita, sup Neng Haryati asup deui. Bari nyandak baki desi cai susu jeung kue dina keler. Sok disimpen dina meja hareupeun Anjar. Mangga Kang An, ngaleut heula atuh. Keun we ulah ngaleut teuing. Ngantosan heula. Apanya palayun tepang sareng Kang An. Saur Neng Haryati bari gekeu diuk deui dina korsi urut tadi calik. Kana naon apa teh di Jakarta damelna?
datu didamel di nusahanes apa mah. Eta ngaburong padamelan bangunan. Naon gening disebatna teh. Under anemar gitu. Hari anu nyarios mah jenenganana teh. Mun. Padamelanam begitu weh. Oh, laras ngaborong pada melarana wungkul pahintennya. Cek anjar. Semua rupi nama. Dah seer rencana nanti. Aya. Insinyur obsiter malah aneh meroge. Seer anu sok sasarangan sarang apa mah. Ayo nama disebatna pada melanu kitu teh. Pelaksana anu khusus midamel ngalaksanakan pangwangunan. Di anember-anember seseur nama. Cek anjar neruskan nyari tanah kaneng Haryati. Gerjong-jong ngarobrol anjar jeng neng Haryati. Di luar aya suara motor anu eureun. Terus ngelaksonan. Atu nuker dariuk teh ngalieuk ka jalan. Nudina motornya gitu bari seuri ngacungkeun leungeuna. Nyarita tarik naker. Halo anjar. Pagi, cek nu ngomong na, bari kitu teh, ngabuskeun motor na kajero pakarangan. Bus we teh jajaka teh turun tina motor, abus kajero, teu nungguh lah dimanggakeun. Jiga nu geus loma we jeung geus teu asa-asa. Wah, jiga na ngebutnya, bieu. Tapi ku dewek ditempo teh ngaliwati seun usaha saha euy. Ah, teu resep ngebut-ngebut euy, pang-pang nama. Teboga anu daekeun we euy ka dewek mah. Cek eta semah anu disebut wan ku anyar teh. Bari ngareret ku juru panon kaneng Haryati bari seuri. Didamel wartos namanya Irawan teh ieu nama. Cek neng Haryati nanya ka Irawan. Api-api bari ngabalengbarkeun kana retna Irawan anu ngandung harti. Nya ti da sakola mah ah. Taya harsarat deui. Tapi ari kursus mah da teras. Cek Irawan bangun anu dari ya pisan ngajawabna kitu teh. Di mana euy digawe teh Wan? Kakarang adeng ayeuna dewek mah maneh digawe. Anjar milu nanya ka Irawan. Di bank euy. Di bank Niaga Nagara puguh. Lah, kutahan. Cuk, saya merenya jadi direktur si lain teh. Presiden direktur malah mah euy. Cuk Irawan bari seuri. Nu dijero teu apaleun, yen Ramana Neng Haryati datang. Motor Vespana geus abus ka pakarangan, terus we ka tukang ka garasi. Ramana Neng Haryati bus we ka dapur, jona ka payun disarengan ku ibu Neng Haryati. Aya tamu geuning, saurna bari imut. Irawan jeung Anjar narangtung, ngahormat nu kakara datang, bari ngasongkeun leungeun ngajak sasalaman. Nepangkeun Irawan. Ceuk Irawan ka Ramana Neng Haryati. Anjar, ceuk Anjar. Irawan jeung Anjar dibarengan ku Ramana Neng Haryati dariuk deui dina korsi. Hari Neng Haryati mah, saya datang na apana terus, we kalebet ka bumi sarang ibuna. Anjar jeng Irawan ngadarongeng, jeng Ramana Neng Haryati, sidi taros kayaan masing-masing. Katingalina, sami-sami pada galumbira. Ngan Anjar jika nateh anu ngarasa kesel, bubuhan pangheulana nganyang. Diukna geus teu pati ajeg, hatena geus teu pati madep. Rasana asa kahalangan. Da puguh maksudna oge lain arek nepuan kolotna tapi arek nyamper ulin kaneng Haryati anu saterusna mah manehna teh ngoleset permisi arek balik bebeja ka Ramana Neng Haryati. Punten manawi abdi teh aya priyogi deui anu sanes bade permios we sanes kirang sono. Har keun atuh cep. Da dinten minggu ieu. Teu geura engal-engalan teuing.
Saura maneng hariati ka Anjar, anu permisi arek balik. Parantos lami ti enjing keneh manawi abdi mah. Jawab Anjar. Ya, mangga tuh ari teu keng di andeg mah. Ongkoh ibuna itu keur nyayakeun sangu. Sep. Urang ari unggul gera, sareng apa? Sawios ka Payundue manawi daya abdi teh aya peryogi deui anu sanes. Ceuk Anjar bari nangtung, ngahormat karama ning Hariati. Ya, jadi ieu rek mulih cenah ya geuning, jep teh. Rama ning Hariati ngagenteran putrana. Ning Hariati norojo kaluar, ngajajapkeun ka Anjar nepi ka lawang pakarangan. Anjar geus ngahirupan mesin motor BMW. Dredet, dredet, suara motor digas. Geser maju, ninggalkeun imah Neng Hariati. Sanggeus maju, katembong ting arulang, leungeuna eta dua rumaja teh, sirigupayan. Nepi kalesna, motorna teu katembong deui. Anu kantun ngantingal Irawan, jeung Ramana Hariati, keur neruskeun ngadarongeng. Mangga tuh cep, bari dileut tah, cayeuna lumayan gerak. Tete tah, kuehna tah. Rama Neng Hariati nawaran ngopi ka Irawan. Bari ngaropi teh terus we diselang-selang ku ngadarongeng. Sanes, apa teh asa-asa kan cep teh ya. Asa pendak sareng Leknan Harun. Sobat apa? Nalika di Jakarta dinesna anjeuna teh ku sarupi pisan. Irawan rada ngahulang heula, memeh pok ngawaler cariosan Rama Neng Hariati teh. Pedah nu disebut ngaran jeung pangkatna sarua pisan jeung nu jadi bapana. Oh, sumuhun. Da jenengan pun bapa oge sami, sami pisan kitu. Leres deh. Didamelna oge tentara. Pangkat naoge sami. Irawan nyerita bangun asa-asa. Sieun disangka aku-akuanan. Telepat-telepat. Tangtos tuang Rama teh. Leknan Harun sobat bapak teh ya. Cobi bayanya ke upami encep muli. Taroskeun ka bapak. Kenang teh sarang Pawijaya gitu. Anu di Jakarta. Anu... ngadamel di CV nasional di bagian biro bangunan. Oh, semuhun mangga. Jawab Irawan rada tungkul nyeritan ada pisan. Meh pukul setengah tilu, Irawan kakara balik ti bumi napa Wijaya. Saja jalan, pikirna ngarasa bunga. Lain baik bisa mangihan Neng Hariati, tapi bunga kupang aku ibu Ramana jeung gede harepan we susuganan bener. Bapana teh nu jadi sobat Pawijaya. Nu tadi diangken ku anjeuna. Tapi sakedapan manehna ngarasa hanyakal. Kasieunan hatena ku Neng Hariati sabab can dikedalkeun. Jeung asa kahalang-halang ku nu jadi sobatna. Ku Anjar anu beuki dieu teh beuki tembong. Kawas-kawas aya karepna anu samaksud jeung dirina ka Hariati teh. Ku motor mah teu karasaeun, geus ngaliwatan sababaraha parapatan. Geus meh tepi ka jalan Pasir Kaliki. Manehna rek mengkol ka jalan Kebon Kawung. Di tukang aya nu nyiap, meh bae tabrakan. Lantaran anu nyiapna ngahaja nyerepetkeun motorna nyabet kana stangna. Jah dah. Cuk Irawan ngomong sorangan. Bari ngagas motorna sarta ngoper perseneringna. Maksudna rek ngaberik. Sora motor Aril ngagerung, ngabelesat, mani nyebrut. Ngan sajorelat, motor anu tadi teh lebah Kebon Sirih, geus kasiap. Meh rapet ku Irawan digendeng. Jadi gara-gara bung. Ayo kita main-main di Taman Sari. Ngomongna kitu teh Irawan bari ngadius, terus mengkolkeun motorna ka jalan anu beurasna ka Taman Sari. Nu tadi dua budak ngora teh
sasama irawan, tumpak motorna duaan boncengan. Ngomong ka baturna anu diboncengna. Mae, man, budak tong. Ya ayo atuh lah. Piraku euy, urang kudu sieun ku pantar manehna. Hayang we ka Syariati. Cek baturna nu diajak ngomong. Bari terus we ngagas motor Royal Enfield. Plus sate motor lumpatna mani nyebrut. Sorana ngaberebet. Haseup kaluar tina knalpotna mani mulak. Ngan ukur mamenitan dilana. Motorna geus tepi ka motor irawan anu leuwih ti heula. Nubogana geus nangtung dina deket motor arilna. Reg motorna nu nyusul teh direureunkeun. Duanana geus tarurun nyalampeurkeun ka irawan anu keur nangtung. Ayo, di mana kahayang teh? Duel atawa naon kahayang silain teh? Cek eta budak ngora bari nulak cangkeng. Oke, mari kita masuk ke dalam taman. Bring we atuh tiluan abus ka jero kebon. Motor nama. Sanggeus dicabut kunci kontakna cul we ditarunda dina jukut di sisi jalan deket pagar. Ayo, kita mulai. Cek irawan bari panona mureleng ka musuhna. Elah bung, sabar, sabar bung, kudu sportif. Cek musuhna anu saurang. Sportif kumaha anu dimaksud ku saleng teh? Cek irawan. Kieu euy. Saenyana ngarah silaing nyaho we, pasal naon urang ngayakeun duel ayeuna? Jawab anu saurang. Ya coba we jelaskeun naon sababna. Cek irawan bari tetep neuteup. Si lain anu ngaran irawan teh. Heeh, dewek nu ngaran irawan. Irawan ngajawab bari ketus. Si lain nu hayang ka Haryati teh. Memeh ngajawab irawan rada nguleng heula. Sanggeus mikir sakadapan, pok we mehna ngajawab deui. Haryati nu jadi gara-gara teh. Yah, lamun manehna daekeun mah, memang dewek aya hate ka manehna. Ari kitu kumaha maksud lain teh? Yeuh. Dewek ngaran Usman. Ieu batur dewek Soma. Tah, lamun si lain bener hayang ka Haryati, pasti kudu salah saurang anu ngelehan. Dewek atau si lain. Kakara bisa adil jeung moal jadi rintangan. Tah, enak ieu. Pamikir dewek si lain tangtu moal daek ngelehan. Dewek sorangan nya kitu. Moal aya bedana. Tapi aya jalan keur ngatur anu saadil-adilna ku duel. Sanu eleh wayahna ulah hayang ka Haryati. Anu meunang aya hak neruskeun ka hayangna. Ceuk Usman bangun anu geus nguntup ka Irawan. Si lain dua nana teh hareang ka Haryati nya. Boleh, boleh. Sok we maju dua nana. Ceuk Irawan bangun tenang. Henteu. Henteu dewek mah. Teu hayang euy. Tapi dewek mah maksud solider we. Lamun batur dewek jatuh tah. Dewek pilawanunana. Ceuk si Soma pipiluan nyarita. Oh, ya. Cek Irawan ngomong mani gonok pisan. Sanggeus adu hareupan, duanana pada ngukur tangtungan. Soma mere komando. Cerang. Cek manehna jiga-jiga mere isarat ka baturna supaya nyerang ti heula. Meumpung Irawan rada ngiceup bangun bongo. Cak we atuh peureup Usman nu keker teh nyebrut ngajojo beungeut Irawan. Irawan anu disangka keur bongo ku Soma teh ngan ukur ngagilek. Miceun peureup Usman anu bangbaraan ngahiuk bakat kutarik. Sukuna anu katuhu ditarik rada nyerong ka tukang. Ngeun sakilat suku Irawan robahna. Keneungna hak sapatu tukang digedigeun kana lebah tungtung sapatu Usman anu tukang. Bari metakeun leungeun katuhuna nyabet kana puhu ceulina. Ku puhu leungeuna. Tapi Usman oge teu cileureun. Sirahna digilekeun ka gigir. Miceun pameupeuh Irawan. Tapi teu nyangka kana sukuna diala ku Irawan
teu kaciri gerakanana. Atuh, sanajan pamupuhna kapicin oge, sukuna mah tetep we kabeunangan. Aduh. Usman nyebut aduh. Karasa indung sukuna anu buni ku sapatu asa remek. Karasana nepi kana aja jantung. Atuh nangtungna teu pati ajeg. Sukuna nu kenca karasa nyanyautan. Hiu, pek. Peureup Usman nyayang kana dada Irawan anu rada meleng. Blak we, Irawan nangkarak. Bangun anu ngahaja mancing Usman sangkan dirontok. Kawas uci ngarontok berit we, Usman ngagabruk ka Irawan anu keur nangkarak. Teu make perhitungan deui bakat ku nafsu. Bareng pisan jeung datangna dada Usman nu ngarontok. Ku Irawan dipapag ku dua sukuna dijejekeun kana lebah dadana. Usman seueul. Dina dadana asa rempag tulang igana. Irawan ngagurinya kabelah katuhun Usman anu keur ngagoler can bisa hudang. Kena ku tajongan sukuna anu sapatuna pinuh ku paku cereme. Ayo tinggal dewek. Cek soma ngomong nate. Bari ngarontok ka Irawan anu masih kena nangtung acan sadia. Atu bro we Irawan tenang karak katindihan ku soma. Anu leungeuna meeting beuheungna. Sora Irawan ngahijikeun tanagana. Nyuaikeun leungeun soma anu ngadengkek beuheung. Gurinyal. Irawan ngagurinyal. Cerok di luhur bari malik ngadengkek beuheung soma anu jadi ti handap. Gorentel. Soma ngagorentel hayang lesot tina leungeun Irawan. Tapi leungeun Irawan tetep ngonci. Tibatan lesot mah kalah ka beuki macet. Gurinyal di Irawan, jelok di luhur. Benget soma beureum. Nandakeun getihna kapendet urat beuheungna. Ku panggencet leungeun Irawan nu kuat binuh ku sepir. Panona molotot, napasna nyenen kemis. Mehwe, teu bisa ngapan. Irawan rada ruaseun, ari nempo soma kitu mah. Sot we, kumanehna dilesotkeun panggencetna teh. Bari jung nangtung ngeprukeun bajuna nu pinuh ku kalakai jukut jeung keusik. Ku Irawan katembong. Soma ngambekan. Getihna tina beungeut semu beureum. Anu meh geuneuk teh jalan deui saperti biasa. Tapi can bisa hudang. Nyakitu deui Usman. Ku Irawan direret masih kene diuk nyekelan dadana. Sampai ketemu kembali ya. Cek Irawan bari ngaleos. Ngajug-jug kana lebah motorna. Barang arek mancal kana motorna. Ku Irawan rada karasaeun nyeri lebah dadana urut kabeunangan ku peureup. Beungna oge kumanehna karasaeun asa heuras. Uratna rada nyereset urut didengkek ku Soma. Ah. Jamak lalaki mah. Jeung Irawan ngomong sorangan bari nyurungkeun motorna. Terdad. Suara gasna dibuka. Geus teu kungsi dislah deui. Bubuhan mudun. Persneling dioperkeun dios we motor teh maju cepet pisan ninggalkeun Taman Sari. Soma jeung Usman oge geus harudang lempangna jumari jeug awakna maroyongkod bari rada nyengir nahan ka nyeri geus naraek kana motorna ngajalankeunana lalaunan teu gancang jiga tadi duanana eueuh nu nyarita sajajalan teh ngabaretem we. Kanca dangu sadayana. Haryati nutas jajab Irawan tepi kalawang pakarangan. Teu abus deui ka imah. Tapi terus we jalan ka dapur nyampeurkeun ka ibuna anu keur beberes di pawon. Ari Ramana mah nu biasana parantos tuang. Teras we
lebet ke kamarna ngadon leleson. Manawi teh, tu acan beres di pawan teh bu. Cuk neng Haryati ka ibu na. Atos, namanya diberesan ku ibu. Ku mah makin we, ku bijah. Saur ibu na. Kadi Haryati, ibu ayah piceritakan. Saur ibu na kan neng Haryati. Atau gek bae neng Haryati teh calik dina samak. Anu atos ngagelar di pawon gigiran ibu na. Haryati, kumaha eta teh? Betreda menghariwangkeun ibu mah. Ibu na nyarios kitu teh, sanggeus neng Haryati calik gigireun anak. Nah, kumaha gitu ibu? Da abdi mah teu naon-naon. Kumaha numawi ibu hariwang teh? Eta we, katembongna ku ibu, anyar jeung Irawan teh. Kawas anu araya maksud geuning ka hati. Jeung kawas-kawas maksud deui maranehna teh. Duh ka atuh bu. Tuh terang maksud batu da abdi mah. Tah sanes tukang nujum. Neng Haryati ngawalos cariosan ibuna. Beri tungkul api-api nu teu surti kana maksud cariosan ibuna. Iya ya geraknya. Ari kahayang ibu mah. Ya titi da geus gede. Tang tuh da geus ngarti kana maksud lalaki. Anjar jeung Irawan teh dua nana oge. Geus kanyahoan ku ibu mah. Pada-pada aya karep eta teh. Ka awak yati. Ku kitu na urang teh kudu bisa milih. Piraku ari dua nana di layanan mah. Da teu umum atuh awe mah. Kahiji matak doraka, kadua na matak cilaka diri. Mohon ibu. Dah dua nana oge da teu acan aya nu terus terang ka abdi teh. Bu Anjar atuh napi Irawan. Sami-sami itu teh dua nana ge pada perhatian acan nyarios. Saur neng Haryati bari panangana nyonyo tungtung samak bangun anu isin ku ibuna. Eh tapi kiranya hati, nah kemana tuh condongna? Kesaha ke Irawan atau ke Anyar? Duka tuh bu, sesahnya banget napa gue buat di teh ke Anyar abdi tidak? Ya, serang lah. Naon asih gitu. Pemika Irawan mah abdi teh resep. Sarang duka painten ibu ge terang. Cek neng Haryati ka ibuna. Raraina ngembang wera rada barireum nyarios kitu teh. Bogoh bere nya ka Irawan mah. Saur ibuna rada imut ningali polah putrana anu terang-terangan nyariosna. Duka atuh bu, naonnya disebatna teh. Abang budak can aya kanyaho. Saur ibuna rada ngarenghap. Mang susahkeun kana pamendak putrana. Nya berat kedua nana beureunnya yati mah. Sumuhun bu, kadutunya kadu resep abdi teh. Ih, ulah kitu atuh nyai anaking. Hari jadi awewe mah kudu bisa netepkeun teu menang rayungan. Eta teh gogoda rancana ngarah urang cilaka. Matak cang calakana cekolot baheula teh mah. Matak ilang harkat jeung darajat kaistrian. Anu teu mahna matak tigeberus kana jurang kahinaan. Kaituna teh nu mawah sangsara jeung cilaka saumur umur. Neng Haryati ngaruk. Ngamanahan kana cariosan ibuna tungkul da malana teh teu ngawaler deui. Kana cariosanana ibuna kitu teh. Dina manahna ngarasa sabil, kaduanana ngaraos beurat. Pada-pada hayang hirup bebarengan. Ulah pajauh paanggang. Ngan bedana teh ka Anjar mah. Nyaah jeung Asih ari ka Irawan mah tresna jeung Sonobogo. Kadua nana susah mutuskeun anak. Ari Anjar teh putra saha eta teh yati? Sugan yati mah nyaho. Jeung ngaranna teh Anjar Wungkul teh tambahan. Ibu Neng Haryati naros ka putrana.
Hari ramana mah saur nanu kagungan pabrik tinun di Majalaya wartos nama jenengan nama anjar koswara di sekolah mah ibuna rada ngahulang salebet manahna barusan tadi nama yang ka anjar anak aing padah meh sakarupa jeung Haryati pipina hari seuri teh padah kempot jeung aya karangan dina lebah tarangna tapi da mantri polisi anu ngukutna teh lain nu boga pabrik tinun jeung lain koswara ngaran bapa kukutna teh deui tapi nata Sunjaya saeunggeus ngahuleng ibuna naros deui ka putrana Ari Irawan putra saha? Irawan mah putra tentara, Bu. Jenenganna teh Irawan Setiadi. Setiadi teh ngaran ramana beureun nya. Jadi teu lumrah gini ayeuna mah. Sok dipake tungtungaran teh. Sok ngaran bapa. Sumuhun, Bu. Mani sok tiluhurna keneh. Di hayangna jenenganna teh. Sok kacana keturunan pamaget mah jenenganna teh. Upami istri sok nyana karan ramana. Tapi dari perantos kudu caroge mah digentos we ku ngaran carogena. Nya kitu lumrahna ayeuna mah. Saur ibuna bari manahna ngan sakolebat emuteun karupa Irawan anu sarupa pisan. Sareng tilas kikindeuanana keur anom. Jang Harun putrana lurah di desana. Katingali saliwatan mah. Raraina bangun anu aya kasedih. Ibu Neng Haryati teh. Kawas-kawas emut kana sagarupa lalakon manehna. Burit geuning ieu Teh Hati. Astabuh opat. Peka tugara kacai anggur. Geus waktuna asar. Saur Ibu Neng Haryati bari ngadeg teras we lebet ka bumi bade gentos panganggo kanggo kacai. Neng Haryati oge ngaleos. Tapi lain kacai, anggur asup ka kamarna. Goleah kana ranjang. Ngajepat dina ranjang. Sirahna asa rariet. Terus we nyileuk dina ranjangna. Kawas nukeur ngalamun nyawang kumaha jadina. Lah, ku aneh atunya. Ieu pikir teh. Betanu lain-lain. Kawas anu teu beres. Ka Irawan aing teh teu bisa mapohokeun. Ka anjarna kitu keneh. Cek gerentes hate Neng Haryati. Hese mutuskeunana rek nyokot salah sahiji teh. Mending kacai cenah. Neng Haryati nyerta sorangan. Bari ngorejat tina ranjangna. Terus we. Kapengker maksudna rek ngebak. Aduh kanca. Cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.